Contoh panumbu catur sawala bahasa Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung tipayun sim kuring ngahaturkeun nuhun ka panata calagara anu parantos maparin kapercantenan ka sim kuring kanggo janten panumbu catur dina ieu sawala. Disarengan ku girang serat saderek Putri Endah, atuh salajengna sumangga urang buka ieu forum ku sami-sami maca basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Hadirin anu ku sim kuring dipikahormat, sakumaha anu tadi didugikeun ku pupuhu panata calagara, dina ieu kasempetan urang sami-sami medar sareng nyawa.